jangan suka subrek. Subrek jangan suka subrek. Untuk kasep, lopok, subrek. Itu berbangkrut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syajaratil asli nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyati wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafil suratil jismaniyati wa ma'dinil asrarir rabbaniyati wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyati wal bahjati saniyati wa rutbatil aliyah manin darajatin nabiyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilaihi wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tab'atu man afnait wa sallim tasliman katsiran ila yaumiddin walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu rabbil alamin. Amma ba'du. Hadratil mukarramin wal muhtaramin yang sama kita cintai dan kita hormati, yang sangat kita muliakan dan kita banggakan, segenap para habaib, para alimil ulama, para ajengan, para kiai, asatid wal asatidah, segenap para tokoh masyarakat kampung Mulijati, yang mohon maaf pada kesempatan saat ini saya tidak dapat sebutkan satu persatu daripada nama, kemuliaan dan kebesarannya, yang mudah-mudahan kita doakan semoga para tuan guru kita dipanjangkan umurnya dalam keadaan sehat walafiat, ditambah kemuliaan dunia dan akhirat, selalu istiqamah di jalan Allah, amin ya rabbal alamin. Segenap para panitia peringatan hari besar Islam yang sama kita hormati dan kita cintai, tentunya tidak lepas daripada perjuangan kerja keras para panitia, bahu membahu mencurahkan harta, tenaga, pikiran dan yang lainnya untuk mensukseskan acara pada malam hari ini. Ya Allah, semoga para panitia ini dan segenap lapisan masyarakat yang ikut mendukung dan mensukseskan acara ini dimudahkan dalam segala urusannya, amin. Diberikan kesehatan lahir dan batinnya, amin. Dipanjangkan umurnya dengan sehat walafiat, amin. Dan dibalas oleh Allah dengan lipat ganda kebaikan dunia dan akhirat, amin ya rabbal alamin. Segenap aparatur pemerintahan sipil, militer, TNI ataupun Polri, terutama dan teristimewa Bapak Kepala Desa, Bapak Jaro beserta seluruh staf-stafnya yang alhamdulillah di situasi kondisi yang sibuk dan menyibukkan ini beliau menyempatkan hadir di tengah-tengah kita. Ya Allah, limpahkanlah taufik dan hidayah kepada para pimpinan kami, amin. Sehingga para pimpinan kami selalu beriman dan bertakwa kepada Allah, amin. Cinta dengan Allah dan Rasulnya, amin. Cinta terhadap Islam dan umatnya, amin ya rabbal alamin. Akhirnya salam penghormatan pada saat ini saya sampaikan kepada segenap yang hadir, daripada kaum bapak, kaum ibu, para pemuda, para pemudi, ade dan kakak, santriin wa santriawati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Secara spesial salam istimewa saya sampaikan kepada sahabat saudara saya seperjuangan daripada Front Persaudaraan Islam yang disingkat menjadi FPI. Alhamdulillah, di sebelah kanan saya Abah Haji Bushro, beliau sebagai Majelis Syuro FPI Banten, dan ada
Kang Ade juga, ada Kiai Jamari, dan di sebelah kiri ada Kiai Nahrul Huda. Beliau adalah bagian Mahkamah Front Provinsi Banten. Mudah-mudahan dan seluruh sayap juangnya, semua kita yang hadir di sini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat. Amin. Dimudahkan dalam segala urusannya. Amin. Ya Allah, kampung ini jadikan kampung yang berkah. Amin. Ya Allah, masyarakat di sini jadikan masyarakat yang sejahtera. Amin. Jadikan masyarakat yang ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Walaupun saat ini sebenarnya masyarakat di sini dalam keadaan duka, sedang berduka ditinggalkan oleh tokoh dan orang tuanya, betul. Yaitu di sini ada Bapak Haji Otong bin Haji Hatap, ya. Beberapa hari yang lalu sudah meninggalkan kita semua. Semoga dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Dan juga di sini ada Bapak Haji Marsudi bin Bapak Sabar. Juga ada Haji Muhallim bin Haji Harun. Ya Allah, saudara-saudara kami yang telah meninggalkan kami, semoga Engkau ampuni daripada salah dan dosanya. Amin. Semoga ditempatkan di tempat yang mulia. Amin. Dan ya Allah, keluarganya berikan kemudahan dan kesejahteraan. Amin. Ya Rabbal. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Pada saat ini saya diundang untuk mengisi tausiah di tempat ini, dan panitia sudah mencantumkan tema pengajian pada malam hari ini, yang mana temanya sangat luar biasa. Mari tanamkan akhlak Rasulullah dalam berbagai aspek kehidupan, khususnya dalam kehidupan sehari-hari. Ini panitia sangat cerdas. Ini panitia sangat berwawasan, di mana situasi kondisi saat ini banyak sekali dari kalangan umat Islam sudah melupakan ajaran-ajaran baginda Rasul. Betul. Sudahkah banyak sekali dari kelompok umat Islam yang menjauhi akhlak-akhlak Rasulullah? Bahkan ada sebahagian daripada umat Islam yang menganggap rusak dengan akhlak Rasulullah, yang menganggap jahat terhadap akhlak Rasulullah, sehingga mereka lebih senang dengan akhlak-akhlak orang kafir daripada akhlak Rasulullah. Mereka lebih senang dengan ajaran-ajaran orang kafir daripada ajaran-ajaran Rasulullah. Mereka lebih senang dengan syariat kafir daripada syariat Rasulullah, saudaraku. Oleh karenanya panitia menitipkan pesan. Di sini temanya panitia menginginkan bagaimana umat Islam ini, khususnya yang ada di tempat ini, menjadi umat Islam yang ikut jalan yang ditempuh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini menandakan bahwa masyarakat di sini sangat mencintai Rasulullah, betul. Sangat bangga dengan Rasulullah, betul. Dan sangat menginginkan kebahagiaan beserta kemuliaan dunia dan akhirat. Saudaraku kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Kita tentunya sebagai umat manusia yang memimpikan, yang menginginkan, yang mencita-citakan ingin menjadi manusia yang baik, manusia yang mulia dunia dan akhirat, betul. Dan itu memang betul, tidak ada cara terkecuali kita mampu mengikuti jalannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa? Karena hanya satu-satunya makhluk Allah, hanya satu-satunya manusia yang diklaim oleh Allah,
diakui oleh Allah sebagai manusia yang baik dan menjadi percontohan, harus diidolakan oleh seluruh umat manusia yang ada di alam semesta, saudaraku. Bukan berarti tidak ada lagi manusia yang baik. Nabi Ibrahim baik, saudaraku. Nabi Ibrahim berakhlak istimewa, namun wajib diikuti hanya kaumnya saja yang mengikuti. Betul. Nabi Musa pun demikian, Nabi Isa pun demikian. Tapi Nabi Muhammad akhlaknya baik, pribadinya baik, dan wajib diikuti oleh seluruh umat manusia dimanapun negaranya berada, apapun sukunya. Selama dia umat manusia, wajib mengikuti, mencontoh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadi qori kita sudah membacakan ayatnya, kiai-kiai kita sudah melantunkan ayat sucinya. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Di sini banyak santri. Di sini banyak santri yang hadir. Baik, kita sedikit ngaji gaya santri. Setuju gak? Laqad kana lakum, demi yakin sungguh wahai Nabi, wahai umat Islam, wahai umat manusia, sesungguhnya di dalam pribadi Rasulullah ada uswatun hasanah, suri tauladan yang baik. Tidak mungkin kita menjadi manusia yang baik, tidak mungkin kita menjadi manusia yang bagus, mau kita ulama, mau kita kiai, mau kita masyarakat, mau kita aparat dan pejabat. Kalau ingin menjadi manusia yang baik, ya wajib ikuti Nabi. Kiai ingin jadi kiai yang baik, ikuti Nabi. Begitu pula masyarakat, kalau ingin menjadi masyarakat yang baik, ikuti Nabi. Begitu pula wahai Pak Jaro, wahai para presiden, wahai para penguasa, kalau ingin menjadi penguasa yang baik, ya ikut Nabi. Ada santri yang komen, Kifaru, ayat ini kan bukan perintah. Ayat di sini Allah tidak memerintahkan umat manusia untuk ikut Nabi. Kenapa? Karena ayat di sini hanya menceritakan, Allah menceritakan bahwa Nabi itu berperilaku baik, berakhlak baik. Bahkan di ayat yang lain, wa innaka la'ala khuluqin adzim, Nabi itu berakhlak yang agung. Bukan kita diperintah untuk ikut Nabi. Hati-hati nih, ada yang komentar, karena saat ini ada golongan JIL, Jaringan Islam Linglung, jaringan Islam liberal. Mereka mengaku umat Islam, bahkan mengaku sebagai tokoh Islam, tapi mereka benci dengan ajaran Islam. Mereka benci dengan syariat Islam. Mereka berkomentar, ayat itu bukan instruksi, ayat itu bukan perintah. Kita tidak diperintahkan ikut Nabi Muhammad, kita tidak diperintahkan untuk mencontoh akhlak Nabi Muhammad. Ayat dalam surat Al-Ahzab yang tadi dibacakan itu hanya cerita. Allah menceritakan bahwa Nabi Muhammad itu manusia yang baik. Kira-kira jawab jangan? Jawab jangan? Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang belum pernah mondok, diam dengarkan saja. Insya Allah santri yang akan menjawab. Jawabannya ada di dalam Johar Maknun dan Uqudul Juman. Ini bagian daripada ayat khobariyatul lafdhan insya'iyatu makna. Memang tekstualnya ini ayat merupakan cerita, tapi maksudnya adalah instruksi. Dan sering sekali kita melakukan hal itu, cerita tapi instruksi. Contoh di dalam sholawatan, di dalam marhaba, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad wa ala ali wa sahbihi sallallahu ala Muhammad. Itu cerita khobariyah, tapi yang dimaksud sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Di dalam Johar Maknun baitna santri kumaha? Wasigatul ikhbari belah kenca, coba belah katuhu. Khobariyat lafdan insya'iyat maknan cek Imam Abdurrahman Al-Ahdari dina kitab Jauhar Maknun. Ke heula kudu juman magere teh Jauhar Maknun bae lana nu leutik. Wasigatul ikhbari sugan di tengah anu lobaan aya saurang bade nyemdel diupahan ku kula. Lamun santri lalaki diupahan duit, lamun santri awewe rek dikawin. Ku pajaro lain ku kula dikawin. Doakeun pajaro sing panjang umurna amin. Sing barokah amin. Sing mudah urusanna amin. Sing seueur rezekina amin. Nambah istrina amin. Rebuan naminan pajaro. Wayana make helm bae uihnya. Ayo coba di tengah. Wasigatul ikhbari tatile talab li fa'lin. Aduh, santri lah kiai kami marek tawadu beungeut sia lain tawadu anjina kieu mah. Kula tadi disebutna cenah ti Bogornya. Emang kula ge sok rada aneh. Naon anehna? Lamun ngaji ka Bogor kula disebutna ti Pandeglang. Lamun ngaji belahan Pandeglang atawa Lebak Selatan loloban nyebutna kula ti Bogor. Aya kecau kabupaten naon? Kabupaten Pandeglang. Dosa naon bae eta urang Rangkas. Padahal kula urang Rangkas. Ngaji di Bogor disebut di Pandeglang, ngaji di Pandeglang disebut nanti Bogor. Apa kupedah ayah Baduy gitunya, jadi teu mungkin ayah kiai di Rangkas. Padahal kula teh urang Rangkas, lembur kula Gunung Julang, desa Lebak Situ, kecamatan Lebak Gedong, kabupaten Lebak. Lamun ayah nu apal pondok pesantren Latansa tah sakecamatan jeung kula. Itu jadi urang teh ngan peda abdi teh anu di perbatasan, lamun teh mah mandi di Rangkas saandukna di Bogor gitu. Nah, jadi lamun di urang lembur abdi rek ka mana baka nyawahna rek ka Bogor gitu. Rek ngalasuluh ka mana ngalasuluhna ka Bogor. Atunya perbatasan ieu gitu. Ayo sekali deui santri bareng. Wasigatul ikhbar tatile talab li falin ahirsin wa hamlin wa adab. Hiji aja umat urang. Di ayat ini Allah bercerita bahwa di dalam diri pribadi Nabi kita itu ada suri tauladan yang baik. Sehingga umat Islam apabila ingin menjadi manusia yang baik, maka Nabi kita ini jadikan idola. Apapun status kita, apapun pekerjaan kita, kalau kita ingin menjadi manusia yang baik, ya idolakan Nabi. Ulah ngaidolakeun ka artis jeung artis Korea. Ieu mah aya ngaidolakeun ka artis Korea. Karena ieu tah jagoan aing datang ayeuna mah. Masyaallah, idolakan Rasulullah. Kalau kita tidak mengidolakan Rasulullah, jangan harap kita menjadi manusia yang baik. Kalau kita bukan manusia yang baik, jangan harap kita menjadi ahli surga.
ahli surga. Di momen maulidan ini, di momen memperingati hari lahirnya Nabi, padahal sudah 15 abad yang lalu Nabi kita meninggal, sudah 15 abad yang lalu Nabi kita wafat, tapi umat Islam selalu peringati hari lahirnya. Kenapa? Supaya umat Islam ini kembali kepada ajaran Rasulullah. Karena tidak ada cara bagi umat Islam kalau ingin punya kekuatan lahir dan batin, hebat lahir dan batin, bahagia lahir dan batin, mulia lahir dan batin, harus mengikuti Rasulullah, saudaraku. Kenapa saya ini sampaikan harus ikut Rasul? Karena di zaman saat ini banyak sekali umat Islam, baik masyarakat biasa, baik para pejabat dan penguasa, bahkan dari kalangan ulama, sudah jauh dari jalan Rasulullah. Mengaku sebagai umat Islam, mengaku sebagai cinta Allah dan Rasulnya, tapi dia tidak mau ikut Allah dan Rasul. Ini yang jadi problem, ini yang jadi masalah. Orang-orang seperti inilah yang merusak Islam. Ngakunya sebagai umat Islam, tapi dia tidak suka dengan ajaran Islam. Ngakunya sebagai umat Rasul, tapi dia tidak suka dengan akhlak Rasul. Ngakunya sebagai pecinta Allah, tapi dia tidak terima Al-Quran. Ini yang menjadi masalah di tengah-tengah umat Islam, sehingga umat Islam terpuruk baik dalam ekonomi, baik di dalam akidah, baik di dalam kekuatan, baik di dalam kekuasaan. Sehingga contoh di Indonesia, walaupun dari Sabang sampai Merauke mayoritas umat Islam, tapi seolah-olah umat Islam iya bebek, cukup digiring-giring ngegiur ke tengah sawah. Betul tidak? Tidak punya kekuatan. Kenapa? Karena tadi alasannya umat Islam sudah jauh daripada akhlak Rasulullah. Dan memang saudaraku, saya mengatakan ini bukan tanpa dalil, bukan tanpa alasan. Sampaikan jangan hadisnya, sampaikan jangan hadisnya, tapi jujur perih hadis yang dibedakan. Kajian perus ya hadis yang disampaikan. Lamun kudu teu sadar mah di abdi pajar ngababuk bae ieu hadis. Sampaikan ulah. Sampaikan jangan. Baik, silakan buka kitab Bukhari. Wa bi sanadil mutasilil imamil hafidh di Abdillah Muhammad ibn al-Bukhari annahu qala hadatsana Sa'id bin Abi Maryam qala hadatsana Abu Ghassan qala hadatsani Zaid bin Aslam an Atha bin Yasar bin Sa'id radhiyallahu anhu nabiyya qala la tatabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa juran bi jurin hatta law salaku jurada bi wafiratin hatta law dakhalu jurada bi la salaktum wafiratin la dakhaltum qulna wafiratin qalu ya Rasulullah al yahuda wan nasara qala faman kartican bu 15 abad yang lalu, 1500 tahun hampir yang lalu, Rasulullah sudah mengingatkan kepada umat Islam. Ini hadis ada di dalam kitab Sahihul Bukhari radhiyallahu anhu. Imam Bukhari mendapatkan ini hadis dari gurunya, yaitu Imam Sa'id bin Maryam. Imam Sa'id bin Maryam mendapatkan ini hadis dari gurunya, yaitu Abu Ghassan. Abu Ghassan mendapatkan ini hadis dari gurunya Zaid bin Aslam. Zaid bin Aslam mendapatkan ini hadis dari gurunya Imam Atha bin Yasar. Imam Atha bin Yasar dapat ini hadis dari gurunya, yaitu Imam Sa'id Al-Khudri. Imam Sa'id Al-Khudri pernah mengatakan, dulu kata Imam Sa'id Al-Khudri, saya pernah mendengar Rasulullah berkata seperti ini, la tattabi'unna, khitab terhadap orang beriman, khitab terhadap orang Islam, la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibri. Wahai orang beriman, wahai umat Islam, kalian yang seharusnya mengidolakan Rasulullah, kalian yang seharusnya ikut dengan Rasulullah, kalian yang seharusnya bangga terhadap Rasulullah,
kalian yang seharusnya senang dengan aturan Rasulullah justru la tattabi'udna sanana man qablakum. Kalian di akhir zaman kelak, zaman ini udah akhir nih. Dulu 1000 tahun yang lebih, 1000 tahun lebih, Nabi pernah menyatakan di akhir zaman kalian hai umat Islam bukannya mengikuti Nabi, justru kalian malah ikut-ikutan dengan orang kafir. Kalian bukannya mengidolakan Nabi, justru kalian malah mengidolakan orang-orang kafir. Yang seharusnya kalian bangga dengan Nabi, justru kalian malah bangga dengan orang-orang kafir. Yang seharusnya kalian bangga dengan syariat Nabi, justru kalian malah bangga dengan budaya-budaya orang kafir. Hatta lau salaku ju'radabin, kata Nabi. Bahasa balagoh, bahasa Sunda nakir. Lamun tiama eta tangkurak jalma kafir asup kalian cocopet bakal ditutur-tutur ku dari hai umat Islam, cek Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, al-Yahuda wan Nasara, apakah yang kau maksud orang kafir tersebut Yahudi dan Nasrani? Orang sebelum kami adalah Yahudi dan Nasrani. Nabi menjawab dengan tegas dan lugas, qala paman sahadai lamun lain kelompok anu eta, cek Kanjeng Nabi. Artinya di sini Rasulullah mengingatkan, hai umat Islam, kalian nanti kelak akan menemukan para penguasa-penguasa yang mana mereka mengaku umat Islam, padahal penguasa tersebut tidak ikut aturan Islam, saudaraku. Ada presiden mengaku sebagai orang mukmin, bukannya berpihak terhadap orang beriman, malah dia berpihak kepada orang kafir. Banyak kalian temukan nanti para pejabat dan aparat, mereka mengaku sebagai orang beriman, mereka mengaku sebagai orang Islam, bukannya mereka berpihak terhadap Islam, justru mereka malah berpihak kepada orang kafir. Kelak di akhir zaman kalian hai umat Islam akan melihat, akan menemukan banyak sekali kiai dan ulama yang mereka ucapkan membela agama, yang mereka ucapkan membela umat Islam, justru kiai dan ulama tersebut lebih senang membela kafir daripada orang Islam, saudaraku. Kelak di akhir zaman kalian umat Islam mengaku sebagai orang beriman, mengaku sebagai orang Islam, dalam KTP tercatat orang Islam, tapi justru perbuatan kalian jauh dari ajaran Islam, sesuai dengan ajaran-ajaran kafir. Wahai umat Islam, terbukti tidak? Terbukti tidak? Pejabat mengaku sebagai orang beriman, ada presiden, ada menteri, ada DPR, ada gubernur, ada wali kota, mengaku orang beriman, mengaku orang Islam, katanya bela Islam, katanya mereka orang beriman, tapi begitu Al-Quran dihina, justru mereka malah membela orang-orang yang menghina Al-Quran. Betul? Adakah yang begitu? Adakah yang begitu? Saya ingin menyatakan di sini, saudaraku, orang Islam di sini, walaupun dia masih belang betong melaksanakan sholat, ngajinya kadang-kadang, puasa Ramadan kadang mau kadang enggak, tapi dia cinta Al-Quran. Betul? Orang sini cinta Al-Quran, buktinya orang sini tidak berani memegang mushaf Al-Quran kalau orang sini dalam keadaan hadas. Betul? Orang dia tewani mamawa Al-Quran lamun eta jalema tengah bogaan wudu. Betul? Kenapa? Karena dia cinta Al-Quran. Walaupun belum bisa baca Al-Quran, tapi di hatinya dia cinta Al-Quran, dan dia memuliakan Al-Quran, dan dia tidak akan terima kalau Al-Quran dihina. Betul? Makanya saat Al-Quran dihina, orang Islam marah. Sama tanya, kalau Al-Quran dihina, siap bela Al-Quran, siap berjuang untuk Al-Quran, siap mati demi Al-Quran. Takbir. Akhirnya ada kiai, ada ulama, ada habaib datang ke istana minta ke presiden supaya yang menghina Al-Quran dijebloskan ke dalam penjara. Betul? Saya ingin cerita lengkapnya, semi lengkap. Dulu ada seekor babi, nyawa babi bedul, nyawa bedul, bagong. Ayah bagong di pulau Bangka, daerah Sumatera. Eta bagong berangkat ke Jakarta. Bagus nasibna eta bagong.
balang datang ke Jakarta jadi wakil gubernur. Begitu eta Bagong jadi wakil gubernur, eta gubernurna lumpat ke istana. Kapaksa eta Bagong jadi gubernur. Saha eta Bagong? Saha eta Bagong? Ngaran eta Bagong teh Ahok, ngaran babi teh Ahok. Begitu jadi gubernur eta si Ahok ngahina kana Al-Qur'an. Dia melecehkan Al-Qur'an. Jakarta mayoritas umat Islam, Banten Jawa Barat mayoritas umat Islam, di Indonesia mayoritas umat Islam. Dia kurang ajar, berani-beraninya menghina Al-Quran yang dicintai umat Islam. Betul? Makanya umat Islam marah tidak? Marah tidak? Marah, saudaraku. Akhirnya ada habaib, ada kiai, ada ulama dari berbagai daerah berkumpul musyawarah. Ini gak boleh dibiarkan nih orang. Kalau dibiarkan ini bahaya. Yuk kita datang istana, buat surat dilaporkan ke istana. Pak Presiden, bahkan ditembuskan ke DPR. Pak DPR, di Jakarta ada seekor babi. Ini babi menghina Al-Quran. Tolong Pak kandangan eta babi. Daripada engke dipencit ke umat Islam, disalahkan ke umat Islam dan ke polisi, bener tuh? Makanya geura tewak Pak polisi eta babi asupkeun ka jero kandang. Teu diasup-asupkeun bae. Kakalah dibelaan. Akhirnya habaib kiai santri turun ke Jakarta, ngagiring-giring babi sina asup ke kanan. Aneh bin ajaib. Kiai ratusan ribu bahkan jutaan ngagiring-giring hiji babi. Lain babi nu asup ka kanan kakalah kiai jeung Habib anu ngerem di kanan. Aneh tuh. Aneh tuh. Dikerem para kiai, dikerem para ulama, saudaraku. Yang lebih sakit lagi bukan orang awam yang membela orang kafir yang menghina Islam. Ada kiai, ada ulama, katanya ada abuya. Bukannya membela umat Islam, bukannya membela Al-Quran, dia malah membela seekor babi. Kula rek nanya, lamun aya kiai nu ngabela babi anu ngahina Al-Quran, polongo teh eta kiai. Aya abuya, kira-kira na abuya apa buaya? Abuya apa buaya? Pamuda urang dieu sanajan beki mabok, sandaekeun salat, tapi begitu Al-Quran dihina marah tidak terima, betul? Ai kiai kakalah santai. Ai abuya kakalah santai jadi buaya. Bahkan begitu ayah pamuda, ayah santri Timuli Jati berangkat ke Jakarta, demo di depan istana supaya babi dijebloskan ke dalam penjara. Eta kiai kakalah ngomong kiai eta kiai. Nah, hendak eta kiai jeung santrinya kakalah ari-arian datang ke Jakarta ngademo si Ahok. Padahal nama ajar Islam teu ngajarkeun demo. Islam mah teu ngajarkeun kekerasan. Kanjeng Nabi eta sebagai rahmat lil alamin. Jadi lamun Al-Qur'an dihina, Allah dihina, Nabi dihina, umat Islam ulah marah. Karena ku Kanjeng Nabi tadi diajarkan marah. Umat Islam kudu sabar, kudu nage umat Islam istighosah ngadoa supaya eta babi asup Islam. Sepintas lalu bagus deh eta cacahan kiai. Bagus deh eta sepintas lalu cacahan kiai. Jawab ulah ngadalil deui umat Islam ulah ngamek ka jalma kafir nu ngahina Al-Qur'an. Kudu nage umat Islam ngadoakeun supaya jalma kafir eta asup Islam. Allah bae ge nu nyieun jalma eta kafir henteu amek-amekan karena naon? Innallaha ghafurur rahim, maha panghampura. Piraku urang jalma teu dek ngahampura, emang urang leuwih ti Allah. Aya nu ngabacot model kitu teh? Aya teh? Jawab ulah. Bapak-bapak cicing, budak letik cicing, ieu bagian pemuda. Jawabanana pamuda lamun aya Ustad Kiai nu model kitu, wayahna perkosa pamajikanana ku sia. Perkosa.
Mejena keur ngeunah-ngeunah merkosa pamajikan kiai. Jol bae eta kiai. Larik nanya, rek seuri apa rek ngambek eta kiai? Neuleut pamajikanna keur dikosa, keur diperkosa, rek marah apa rek atoh? Jawab nu jujur. Rek marah apa rek atoh? Ulah sieun pamuda teruskeun perkosa. Teruskeun. Marah keneh teh eta kiai. Benar. Jawab Pak Kiai, jangan marah-marah. Islam rahmatan lil alamin. Nabi tidak mengajarkan marah-marah. Maafkan saya Pak Kiai, saya tidak bermaksud menyakiti keluarga Pak Kiai. Justru sebaliknya, saya ingin berbagi kenikmatan dengan keluarga Kiai. Jawab jujur, eta kiai rek sadar apa rek atoh apa rek marah? Marah kene apa ente? Ulah lompat teruskeun perkosa. Kiai jangan marah-marah, mending ka dapur ngala wudu, salat hajat, doakeun kuring menang taufik hidayah. Jujur jawab, eta kiai lompat ka dapur nyokot bedog apa rek ngalawudu? Nyokot bedog apa rek ngalawudu? Perhatikeun, lain aing nitahan berkosaki majikan kiai lain. Ini mah analogi. Ini mah percontohan. Hei kiai, nu dihina eta lain kiai lain. Lamun kiai anu dihina kiai ngahampura bagus. Tapi ieu nu dihina Kangjeng Nabi, kok wani-wani kiai ngahampura, bener? Nu dihina Al-Qur'an, kok wani-wani eta kiai ngahampura. Nu dihina Allah, kok wani-wani eta kiai ngahampura. Eta kiai cager tagering. Contoh supaya kaharti ieu wae nya. Contoh, ulang nginjem tilu ngaran, lose. Udin Sangsang Itoh. Nginjem ngarannya los tuh maknya cau lengkeng kalapa bogoh kalengkeng berakunya nginjem tilu ngaran Udin Sangsang Itoh. Ridho dihinjem ngaran ku gula lain urang dia eta mah urang ditungan ngaranna doang sarua jeung urang dia tepuguh-puguh eta Udin. Padahal eta Udin teh kabogoh Itoh. Cek Udin Itoh, I love you. You love me. You and me love-lopan. Kemudian santri kakarak ngaji, doroba Jaidun Amron, wa doroba Amrun Jaidan, pa Jaidun wa Amrun pa dorob-dorob. Bobogohan bae Udin jeung Itoh, barang geus lila parasea eta Udin jeung Itoh. Geus parasea eta Udin jeung Itoh digebugan Itoh ku Udin. Digebugan eta Itoh teh ku Udin, kula rek nanya, keluarga Itoh marah teu? Jawab, marah teu keluarga Itoh? Ceuk Sangsang Din ulah kudu sieun, geus dihampura ku aing. Pan Sangsang deung-deungeun ka Itoh teh deung-deungeun. Udin ngagebogan Itoh, keluarga Itoh marah. Aijol Sangsang, tenang Din ulah kudu sieun, geus dihampura sia ku aing. Ulah rek nanya eta Sangsang cager tagering. Polongo tante eta Sangsang. Lamun si Udin nyabok Sangsang, Sangsang ngahampura los, bener teu? Ieu permasalahanna si Itoh nu digebugan. Kunaon si Udin nu ngahampura. Aduh. Ieu jalma kafir ngahina Al-Qur'an. Kunaon eta kiai nu ngahampura, cager tagering eta. Berarti eta kiai Sangsang kadua, bener teu? Nabi dihina, kiai nu ngahampura. Allah dihina, kiai nu ngahampura. Polongo teh tadu kitu. Tolong teh tadu kitu. Haju dituturkeun bae ku urang dieu polongo teh. Masya Allah. Kita mengaku cinta Nabi, kita mengaku siap bela Nabi. Nabi dihina urang jojong bae.
Kita cinta Al-Quran, Al-Quran dihina jajang baik. Kita mengaku cinta Allah, Allah dihina jajang baik. Palongota ya orang, palongota ya orang. Larek nanya, orang dia palongot anda, orang dia palongot anda. Lamun orang dia terpolongot berarti siap bela Allah, betul? Siap tidak bela Allah, siap bela Al-Quran, siap bela Nabi, siap bela umat Islam. Takbir. Kakak umat Islam. Waduh, Kiparu ngajarkan radikal. Ya memang saya mengajarkan radikal. Rajin, terdidik dan berakal, betul dah. Mau jadi sang-sang kami ngomong. Batu nu dicabok kemana nu ngahampura iya, gua marah ada miring lain. Masya Allah, tabarakallah. Sok ayah itu kitu kiai nu ngomong. Jadi wajar. Kenapa? Karena Nabi sudah mengingatkan di akhir zaman akan ada ulama yang bukannya berpihak kepada Nabi, malah berpihak kepada orang kafir. Bukannya berpihak kepada umat Islam, malah berpihak kepada orang kafir. Saya kasih contoh lagi. Di tahun 2011-an, di tahun 2000, bukan 2011, mohon maaf. Di tahun 2014-15 di satu daerah Banten. Saya nyatakan satu daerah Banten demi menjaga kode etik jurnalistik saya tidak akan sebutkan wilayah dan kampungnya. Di desa tersebut 100% umat Islam. Eueuh hiji pun jalma kafir di eta desa. Ngan aya nu boga tanah di eta desa ngajual kebona ka jalma kafir urang Jakarta. Dibeli ke jalma kafir, lila jeung lila eta jalma kafir rek nyieun gereja di eta desa. Padahal di desa eta eueuh jalma kafir, eueuh jalma Kristen, eueuh hiji ge eueuh jalma Kristen. Tiba-tiba rek nyieun gereja di eta lembur, rek nyieun gereja di eta desa. Kula rek nanya, marah teu umat Islamna? Marah teu umat Islam? Contohnya di dia misalnya 100% orang mukmin, betul? Tiba-tiba ayah jalma di luar rek nyieun gereja di dia digebukan moal. Digebukan moal. Naon digebukan doang kurang dia lam teu dilaan huluna, bener enggak? Kurang dia dilawan. Ngabela agama orang dia mah eueuh kasieun. Ngabela Allah mah orang dia mah mau kudu meringkat puluh-puluh, bener dah. Ulah mun leungeun hulu dibikin ngabela Allah mah, bener dah. Eta orang dia makanya kurang bangga ke orang dia. Marah umat Islam, demo umat Islam. Begitu umat Islam demo, hampuranya lain orang dia lain. Aya oknum kiai, aya oknum kiai di televisi langsung ngomong umat Islam intoleransi, umat Islam radikal. Kiai nu ngabacotna umat Islam radikal. Nabi pernah berkata, man ada diminyan fakon adan. Orang yang menyakiti kafir demi sama dengan menyakiti aku, kata Nabi. Mereka orang kafir baik, mereka tidak jahat. Mau bangun gereja, ya silahkan saja, jangan ditolak. Jadi cek eta kiai, orang Islam anu didinya eta ulah nolak pembangunan gereja. Polongo teh eta kiai, tolol teh eta kiai. Lain lurah nu nolak lain, bahkan lurahna bingung. Hayang nolak kan ku kiai kita hijinan. Polongokna eta kiai. Geus kitu eta kiai dina TV deui ngomongna. Masya Allah, ayeuna masyarakat ngomong ka kula, Kiparu, ieu kieu enggas teruskan. Lamun urusan paresa jadikan ke urang. Ngan urang mah jelema beunghar, ulah ngamimitian. Ngan lamun dimimitian ulah disesakeun, lak-lak ku urang ulah disesakeun. Tak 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 tak. Setuju teu? Wah, amuk kirim pasukan aya nu ti Malingping, aya nu ti dieu daerah dieu ye, aya anu ti Pandeglang 13 mobil kirim ka Tangerang. Musuhna 1.500 juara langkung gede bari hideung. Pamkan rek sieun meureun. Pulukan rek sieun dilalam ku urang diburak-balik. Ngomong deui bae na TV. Umat Islam radikal, umat Islam teroris, umat Islam intoleransi, tidak menghargai sesama beragama. Hei conge. Kalau orang Kristen membuat gereja di kampung Kristen silahkan, betul. Kami tidak akan mengganggu. Ini masalahnya mereka mau bangun gereja di tengah umat Islam, marah umat Islam. Alhamdulillah batal pembangunan gereja. Keneh bae berarti kiai. Telila Idul Fitri
lebaran puasa cek urang mah. Urang di dieu ngeunaheun salat lebaran. Horeng dulur urang di Papua di Tolikara sing kociak sing garerit. Mejeuna keur salat di jero masjid di beuleuh masjidna. Ku jalma kafir. Alhamdulillah Babinsa dan Koramil beserta kepolisian sigap langsung menerobos ke masjid, langsung diambil itu umat Islam, diamankan di Koramil. Alhamdulillah. Tapi anu nyeri hate eta cumur kiai ngomong deui bae na TV. Cek eta kiai. Makanya jadi umat Islam harus tahu diri. Kalau ada di negeri mayoritas, jangan maksa-maksa ibadah. Polongo eta kiai. Di saat umat Islam mayoritas disalahkan intoleransi, di saat umat Islam minoritas disalahkan karena tidak tahu diri. Eta sia kiai-kiai Islam apa kiai kafir sebenarnya. Lamun teh mah aya di dieu kula geus yakin be aku urang dia digebugan yakin itu mah. Ini bukti hadis Nabi saudaraku. Padahal ini sudah 1400 tahun yang lalu. Nabi mengatakan bahwa akan ada bahkan banyak dari umat Islam, bukan rakyat biasa, bukan masyarakat biasa, lain anu teu masantren, justru kiainya, aparat dan pejabatnya lebih suka dengan orang kafir daripada dengan Islam sendiri, saudaraku. Makanya yuk umat Islam yang ada di Mulijati, ayo kita kembali kepada Rasulullah. Kifaru kan eta mah baheula kami minta contoh nu ayeuna baik ku aing dicontohan. Contohan deui ulah. Ini sebagai bukti bahwa hadis Nabi betul dan kita jangan masuk terhadap hadis Nabi tersebut, betul. Harus masuk pada ayat ini, harus kita. Jangan masuk pada bagian hadis tadi, jangan. Setiap minggu, setiap bulan, bahkan setiap hari dan setiap malam, ustadz dan kiai di kampung-kampung mengajar ibu-ibu, betul. Dari mulai hadis soheh sampai hadis maudhu dikeluarkan oleh ustadz dan kiai untuk mengajar ibu-ibu supaya ibu-ibu ini menjadi ahli surga, betul. Diajak ibu-ibu supaya nutupan aurat. Ibu-ibu kudu daek nutupan aurat, kudu dararaek make jilbab. Bahkan aya nu hiji mengeluarkan hadis gagah. Hadis gagahna ibu-ibu lamun aya salemar buuk ibu-ibu kadeuleu ku lalaki goer mahram 70 tahun digantung ibu-ibu di neraka. Aya teu kieu ngomong gitu. Dibejakan eta hadis supaya ibu-ibu daek make jilbab, supaya ibu-ibu daek nutupan aurat. Alhamdulillah ibu-ibu menang taufik hidayah akhirna mararake jilbab, bener deh. Kamari aya kiai, aya abuya kuat ngomong kieu, ibu-ibu, jilbab bukan perintah Allah. Menutup menggunakan jilbab bukan perintah agama. Jilbab adalah budayanya orang Arab. Ibu-ibu buang jilbabnya, pakai gelung kabehan. Iya kiai ustad di kampung-kampung capek, bahkan kalah dihewaan ke masyarakat, terperduli ngabejaan ibu-ibu supaya make jilbab. Aiges dararaek make jilbab. Ayah kiai, ayah abuya, ayah tokoh agama nitahan ka ibu-ibu dina TV deui ngomongna supaya ulah mararake jilbab. Cina mararake gelung rek cina nyinden meureun ibu-ibu. Kula rek nanya eta geblek teh, polongo teh, tolol teh. Bahkan ada yang lebih sadis lagi, ibu. Ada seorang profesor, doktor profesor lulusan Universitas Islam. Dia adanya di Jawa Tengah, Jawa Timur sana. Dia datang membawa surat ke DPR RI supaya DPR ini membuat undang-undang di Indonesia, supaya di Indonesia ini diperbolehkan laki-laki menikah dengan laki-laki, supaya di Indonesia ini diperbolehkan perempuan menikah dengan perempuan. Kularek nanya,
ai lalaki kawin kalalaki ajaran Rasulullah, akhlak Rasulullah, apa ajaran kafir? Ai bikang kawin jeung bikang ajaran Islam, apa ajaran kafir? Ini tokoh Islam, bahkan kelas profesor menginginkan supaya laki-laki menikah dengan laki-laki. Polongo tuh, tolol tuh. Yang lebih berbahaya, wahai santri dan kiai, dia menggunakan ayat suci Al-Quran. Dia berdalil bahwa Al-Quran yang memerintahkan laki-laki menikah dengan laki-laki, bukan laki-laki dengan perempuan. Mana ayatnya? Sarua bae sok urang dibaca. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ay min jinsikum. Sebagian daripada tanda kekuasaan Allah, tanda keagungan Allah, terciptanya kalian semua pasang-pasangan min anfusikum dari jenis kalian. Jadi laki-laki berpasangan dengan jenis laki-laki. Rakumaha jawabna eta urang. Kuat aya nu ngabacot model gitu. Di dia aya kotok teh. Kotok aya hayam. Jujur, pernah teu kotok jaluk numpakan kotok jaluk? Pernah teu urang dia ningali kotok lalakina numpakan kotok lalakina? Aya nu nyorang? Teu aya nya. Aya teu di dia nyorang ningali kotok bikang numpakan kotok bikang? Aya Allah. Can anu ngali kotok, nyaho kotok. Aya teu kotok sekolah. Aya teu kotok masantren. Kotok sekolah henteu, masantren henteu, nyahoeun lalaki jeung lalaki teu meunang. Nyahoeun bikang jeung bikang teu meunang. Ai eta profesor kuat hayang lalaki kawin jeung lalaki, berarti eta profesor alabatan kotok. Polongo teh eta profesor. Haju misalnya aneh deui aya DPR nu ngadukung. Jadi lamun DPR ngadukung lalaki kawin jeung lalaki polongo teu. Haju misalnya lamun ieu mah presiden ngadukung deui polongo teu. Haju jaro deui ngadukung polongo teu. Haju aya aparat ngadukung polongo teu. Didukung ku kiai polongo teu. Tuh dak cek aing oge ulah ngundang Kiai EPI. Kiai EPI ngomong-ngomongkeun batur, ngapolongo-polongo presiden, ngapolongo-polongo DPR, ngapolongo-polongo kiai. Geus ulah ngundang Kiai EPI deui, jak Kiai EPI ngomong-ngomongkeun batur. Manehna mah keur teu ngomongkeun eta henteu. Aya teu ngomong gitu. Sok aya kan? Ulang undang Kiai EPI keras ngajarkeun radikal, lain ngaji ngomong-ngomongkeun batur, manehna mah lain keur ngomongkeun lain itu. Model dongeng ibu-ibu. Cek kiaina, ibu wayahna nya jaga lisan, jaga cangkem, ulah sok ngomong-ngomongkeun batur. Pak Ustad aya kitu kumaha ngomongkeun batur? Doraka ibu. Oh hatur nuhun Pak Ustad. Noel ka babaturana. Alhamdulillah urang aing ngaji mah nyaho be nya. Hore ngomongkeun batur teh teu meunang. Untung urang mengaji. Si itu mah teu ngaji moal nyahoeun. Aya teh gitu. Aya teh gitu. Ibu-ibu dilawan. Sen kiri belok kanan, betul dah. Sen kanan belok kiri. Belaki ibu-ibu makanya ke sana jan jaro ieu pajaro gagah di luar dayangkeun ka imana paling Hello Kitty datang ka imana macan juga di luar pajaro ka imah mah meong bener teu ngaruh macam-macam ka mama bener teu sarua pajaro jeung ulah ahli tauhid ya ahli tauhid mah di kanangan hiji ngantenya bawa ajar orang dia pajaronya ceri kemana dia teh bahasa. Jadi hati-hati saudaraku, ini di zaman akhir, ulang undang-undang Kiai EPI ngomong-ngomongkeun batur ngapolongo-polongo presiden. Kula masuk perhatikan tadi, kula mah teu ngapolongo-polongo presiden. Kula mah teu ngapolongo-polongo DPR jeung Kiai. Jujur silakan putar kembali kalau ada yang merekam. Ku nu ngapolongo-polongo presiden, nu ngapolongo-polongo Kiai, nu ngapolongo-polongo DPR urang dieu lain kula. Kula masa ukur nanya lamun aya profesor
ngamenangkeun lalaki kawin jeung lalaki polongo teh. Tuh urang dia kan. Haju didukung deui ku presiden polongo teh. Urang dia. Aya kiai deui nu ngadukung polongo teh. Urang dia lain si Paru Roji lain. Makanya lamun aya polisi rek neuk si Paru Roji cenah ngapolong-polong presiden pejabat Pak hoak. Nu ngapolong-polong mah orang muli jati. Kula masa ukur nanya. Emang nanya teu meunang. Jika rek vaksin bae. Teu pajarok. Pokoknya mah tara ditanya, pokoknya mah ngomongnya kudu divaksin beunggeus. Rek gering rek henteu mantasna vaksin beunggeus. Bener teh rek divaksin mau diberi sembako cenah coba jalan. Atuh gitu. Aya nu kitu. Waduh pajaro ngomongkeun dongeng deui bae nya. Sepulah tegang deui. Ibu-ibu, bapak-bapak, masyarakat SIM abdi wayahna isuk ulah ka mamana engke aya tim kesehatan sareng aparat anu rek vaksin urang kabehan. Muhun pajaro cek masyarakat. Mantap salat subuh faburiak nu ka kebon nu ka sawah nu api-api noong dulurna bener dah aya anu kitu lieur pajaro diancam pajaro ku atasana lamun teu divaksin pajaro dikerem tungtungna ibu-ibu bapak-bapak anu teu divaksin moal diberi sembako aya anu kitu renov mayong aing teu divaksin teu menang sembako ayo divaksin sok sieun kekelepengan. Bingung ke masyarakat pajaro, bingung masyarakat, bingung tungtungna aparat datang mau senjata, daek divaksin tambung. Bener dah. Jeung naon aneh deh ke masyarakat. Ngadenge berita tina televisi, ngadenge berita ti jaro, ngadenge berita ti presiden corona di mana-mana gempar masyarakat. Padahal belum tentu bener dah. Belum tentu bener nah soalnya karena berita di televisi sok loba bohong. Pareto aya nu ngomong di televisi kalau saya terpilih maka saya akan keluarkan kartu prakerja, orang yang belum dapat kerja dapat gaji. Aya tuh ngomong gitu baheula ngacung deh dia anu teu boga pagawean terus menang gaji ngacung gawe can tapi geus menang gaji sah ngacung. Aya tuh tapi anehna dipilih bae kurang dieu aneh tuh aneh. Nah, mudah-mudahan para pemimpin orang mendapatkan taufik dan hidayah, amin ya rabbal alamin. Dan ini membuktikan hadis Nabi, saudaraku, kita diperintahkan dalam ayat tadi untuk ikut Nabi supaya kita menjadi manusia yang baik. Tidak ada cara, harus ikut Nabi. Tapi di sisi lain Nabi mengatakan umat Islam di akhir zaman akan banyak yang jauh dari Nabi. Ya Allah, jadikan kami yang ada di sini sebagai hamba-hambamu yang mengikuti Nabi, amin ya rabbal alamin. Jadi wayahna kudu nuturkeun Kanjeng Nabi ngan mustahil moal bisa urang nuturkeun ka Kanjeng Nabi terkecuali ayat 3 syarat. Hiji, liman kana yarjullah, di hati kita hanya mengharapkan ridho Allah. Hanya orang-orang yang mengharapkan ridho Allah lah yang akan sanggup mengikuti Rasulullah, saudaraku. Eta mah hayang di alemna lain ku Allah, hayang di alam ku jaro, hayang di alam ku camat, hayang di alam ku presiden, moal bisa nuturkeun Kanjeng Nabi gitu mah. Berarti saudaraku, mau tidak ikut Kanjeng Nabi, mau tidak berpihak kepada Nabi, tanamkan di dalam hati hanya mengharapkan ridho Allah. Kedua, wal yaumal akhirah, orang yang mampu mengikuti Nabi, mampu mensuri tauladani Nabi, mampu mengaplikasikan akhlak Nabi dalam kehidupan sehari-hari, manakala di dalam hati orang beriman tersebut tertanam menginginkan akhirat daripada menginginkan dunia, saudaraku. Apabila orang beriman,
Apabila orang Islam di hatinya tertanam, saya ingin bahagia di akhirat, tidak peduli di dunia saya sengsara, tidak peduli di dunia saya celaka, yang penting saya di akhirat bahagia, orang itulah yang akan mampu mengikuti Kanjeng Nabi. Tapi fakta realita, orang Islam lebih memilih kebahagiaan dunia daripada kebahagiaan akhirat. Betul? Buktina teu saeutik anu tungkul kana paculeun tanggah kana sadapeun memeh subuh geus banti geus mandi berangkat ka pagawean salat subuh ge ditinggalkeun. Bener enggak? Dia mengejar kebahagiaan akhirat sesuai dengan ayat Allah, bal tu'thirunal hayatad dunya. Kenapa umat Islam susah sekali mengikuti ajaran Nabi? Karena di hatinya dia memprioritaskan dunia. Na'udzubillahi min dzalik. Apabila seseorang sudah memprioritaskan dunia, andaikan presiden memprioritaskan dunia, lupa dengan akhirat, maka dia tidak akan mendapatkan kebahagiaan akhirat. Yang ada, dia mengeruk seluruh kemampuan dan kekuatan digunakan untuk mengeruk kekayaan-kekayaan demi memperkaya diri dan golongan. Betul? Begitu pula kiai dan ulama. Apabila di hati ulama, apabila di hati kiai tidak tertanam keinginan terhadap ridha Allah, tidak tertanam keinginan bahagia akhirat, maka eta kiai jeung ulama akan menjadi kiai dan ulama yang imanuhum bi amplopihim, yang imanuhum pil pulus wa illam yakunil pulus laleuleus hata mampus. Dekat jeung masyarakat lain karena agama tapi karena dunia. Nah, teh saeutik kiai model gitu. Aya tak kiai nu aya jalma nu ieu teh beunghar, hayo di deketan ku kiai. Si ieu mah miskin, teu ditanya-tanya acan ku kiai. Pelebah nu itu miskin, nu ieu beunghar, hayo datang ka nu ieu ngagogoreng anu itu. Aya teh kiai model gitu. Aya teh kiai model gitu. Masya Allah, ya Allah, jadikan kiai-kiai kami, khususnya yang ada di sini, sebagai kiai-kiai akhirat, kiai-kiai yang istiqomah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang ketiga, orang bisa mampu mengikuti Rasulullah tatkala di hatinya wa dzakarallaha katsira, yang dia ingat hanya Allah Subhanahu wa taala, lain ingat jabatan, bukan ingat jabatan, bukan ingat rekening, tapi yang diingat di dalam hatinya Allah dan Allah. Artinya silahkan kita menjadi pejabat, silahkan kita menjadi aparat, silahkan menjadi bapak kepala desa, tapi ingat, jadikan itu semua untuk ladang ibadah kepada Allah. Sila terus jadi ulama, terus jadi kiai, tapi ingat, ulama dan kiai pewaris para nabi harus mengajak umat ke jalan yang diridhoi oleh Allah. Kita sebagai umat Islam silahkan jadi petani, silahkan jadi pedagang, silahkan jadi pekerja, silahkan jadi buruh. Yang penting tani kita, dagang kita, buruh kita, kita niatkan untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, saudaraku. Tapi tak kalah umat Islam tidak ada kriteria yang tadi, maka umat Islam akan terpuruk, saudaraku. Umat Islam akan rusak, masyarakat akan hancur tata keramanya, saudaraku. Namun yang paling pertama harus dibenahi adalah kriteria para alim ulama. Kenapa? Karena kalau ulamanya bagus, insya Allah para pejabatnya pun akan bagus. Apabila para pejabatnya bagus, insya Allah akan membuat aturan yang bagus. Kalau pejabat membuat aturan yang bagus, insya Allah masyarakat akan menjadi masyarakat yang bagus. Tapi kalau ulamanya goblok, maka pejabatnya pun akan goblok. Apabila pejabatnya goblok, dijamin masyarakat lagi gara roblok. Masyarakat mual goblok, lamun teu pejabatna gara roblok. Masyarakat mual jadi tukang mabok, lamun pejabatna lain tukang mabok. Masyarakat mual mararaling, lamun pejabatna henteu mararaling. Bener teu? Masyarakat maling sebab para pejabat mararaling. Mana maling nggak contoh kia? Ayah pamuda boga duit ente, ay motor hayang boga, tung nak nyokot boga batur, ayah tanu gitu. Gusti eta jalma mun aya nu kitu sing dipaparinan taufik hidayah, sing dibengharkeun bari takwa ka Gusti.
kapangih ku polisi. Eta pemuda beak moal digebugan. Beak moal digebugan. Bener deh. Haju deui sadisna. Lamun kapangih ku warga dibeuleuh eta jelema. Pemuda warga wayahna lamun aya nu maling ulah main beuleum bae nya. Doraka. Lain ganjaran eta doraka. Memang eta pemuda salah, tapi ulang lebih bersalah lamun meuleum ka eta pemuda. Anu model gitu, hati-hati, tahan emosi. Kukumaha ge buruk-buruk ge papanjati umat Islam kene. Ulah eta mah cenah rek ditampilin sakali mah wajar melajaran. Anu ka eta mah dibeuleuh wayahna ulah. Eta pamuda nu maling luk emas digebugan, nu maling motor digebugan ku polisi, bener dah. Kunaon ai bupati nu malingna miliaran dibelaan bae. Kunaon ai bupati nu malingna gede diantepkeun bae. Lurah Pajaro dituding korupsi nyokot duit corona paling gede 2 juta, bener deh. Gus dikepek-kepek ku LSM jeung polisi, bener. Ai bupati, wali kota, gubernur, para menteri korupsi miliaran triliunan kakal diantepkeun polongo. Polongo tuh. Silahkan pemuda yang lapar mencuri engkau tangkap dan gebuki, tapi bupati yang mencuri uang rakyat kau harus seret ke dalam penjara. Sebelum ke penjara digebukan ke sakabupaten. Setuju tak? Setuju tak? Iya mah ainu jalma leutik kakalah dianiaya. Makana masyarakat pamuda kula ngabejaan. Lamun kekeh bae rek jadi tukang maling ulah maling motor. Malingna sing gede. Sing gede malingna 20 miliar gitu tak maling. Siapa aing maling motor pikarunyaeun. Sebeuh teu awak genyur kebon emas siap beak kana pusiat. Coba malingna sing gede kas bupati aman siap. Jol aparat beres 100 juta parkir moal. Jol LSM bere 200.000 mundur moal. Mundur liur unggal minggu datang ka kiai sia minta dipanian bere 5 juta didoakeun ku kiai salamet sia, bener dah. Makana naon anu mentak bupati, wali kota, menteri, tukang maling araraman karena didoakeun ku kabehan ka kiai lu ngadoakeun. Ayah bupati beres maling datang ke kiai, abah nuju mau pondok muhun ieu ti abis 100 jutanya. Alhamdulillah. Gusti cek eta kiai pentingna tahajud. Ieu bupati ke ku bager-bager teuing. Batur mah teu merhatikeun kana pondok. Ieu mah pondok kuring dibangunkeun ku bupati menang maling. Salat hajat eta salat tahajud eta kiai dikerahkeun santri jeung jamaahna maca shalawat nariyah 4444 ngadoakeun tukang maling. Aman teu. Naon salat maling gede. Aisyah maling motor doang benang ku polisi motor eueuh kebon indung siap pakai nebus beak. Makanya akhirnya jadi tukang maling sing gede siap maling gede. Aita becus maling gede ulah maling laki paru lumayan daripada nu gede teu nu leutik polongo sia. Askal asya manis dama alif pakrudunya wadabul akhirnya maling leutik bari genyur di akhirat ka neraka. Leung ai maling gede mah memeh ka neraka sia sesenangan heula pamajikan di dieu itu duitna loba. Ada ieu maling leutik pamajikan boro-boro nama pamajikan hiji bagian gede hulu doang. Kayaknya gede hulu, depan hulu malah mun kurut tengah leutikan bener enggak? Masya Allah kasih jinahun gitu. Dari wayana ka para pemuda mual geblek masyarakat lamun pamarentahna teu geblek. Makanya cek Imam Ghazali fasaduru aya bi fasadil mulut. Ngan kunaon ieu para presiden, para pejabat, para menteri sampai tingkat RT lawadugara rebleng. Ulah salahkeun eta wungkul ulah karena wa fasadul muluk bi fasadil ulama. Geblekna para pejabat ku sebab geblekna para kiai. Kunaon anu mantak kiai jadi gara rebleng? Ya jujur pan kiparu mau kok kiai ngagogoreng kiai lain kula ngagogoreng kiai lain. Kula mah ngagogoreng anu goreng. Dan eta kiai asup kana imam goreng berarti kiai goreng gitu nya. Angga.
Cek Imam Ghazali wa fasadul ulama bistilahi hubbi alal mali wal jah. Dina hiji ibarat bistimalil hubbi wal hubbil mali wal jah. Anu mantak eta kiai jadi gara rebleg ku sebab dina hatena lain mikiran akhirat, dina hatena mikiran kumaha carana loba duit, imah gedong, pamajikan nongkrong, mobil nongkrong pamajikan diborong. Nu di pikiran eta, lain di pikiran kumaha ieu masyarakat aing, masyarakat loba nu ninggalkeun salat kumaha supaya raik salat. Masyarakat geus teu pedulikan agama, kumaha carana masyarakat aing teh supaya pedulikan agama. Lain eta nu di pikiran teh lain. Tadi nu di pikiran teh kumaha ieu masyarakat aing daek urunan jeung ngabangun imah aing. Nu di pikiran teh duit jeung duit, jabatan dan jabatan. Aya teh nu kitu. Nah, makanya itulah kiai imanuhum pi amplop pihim ngan insyaallah kiai-kiai di dieu mah teu aya anu kitu, kiai-kiai di dieu mah istiqomah eta mah kiai nu di ditu anu gara rebleng insyaallah lalabana sarale mudah-mudahan urang sadayana sing jadikeun hamba Allah anu saleh tur salihah amin ya rabbal alamin. Jadi perhatikan sekali lagi di momen Maulid ini, yuk kita kembali ke jalan Rasulullah. Yuk kita kembali ke jalan Allah. Yuk kita kembali ke jalan Islam. Kenapa? Karena dengan itulah kita akan mendapatkan keselamatan yang abadi dunia dan akhirat, kebahagiaan dan kemuliaan yang abadi dunia dan akhirat. Jadi ikuti Kangjeng Nabi ngan. Moal bisa nuturkeun Kangjeng Nabi lamun urang henteu nyaho saha Kangjeng Nabi. Jadi tuturkeun Kangjeng Nabi kudu cinta ka Kangjeng Nabi. Moal bisa urang cinta ka Kangjeng Nabi lamun urang teu nyaho ka Kangjeng Nabi. Kula rek nanya, cinta teu ka Kangjeng Nabi? Alhamdulillah. Nyaho teu ka Kangjeng Nabi? Saha ngaran Nabi urang? Jawab jujur, saha ngaran Nabi urang? Nabi Muhammad urang mana? Urang mana? Naon anu mantak ku kula ditanya Nabi urang teh saha? Nabi Muhammad. Karena ayeuna loba jalema teu puguh-puguh di Sukabumi ngaranna Sumarna ngaku jadi nabi. Sumarna ngaku jadi nabi. Nu leuwih aneh aya bae nu nuturkeun percaya. Di Bandung tunggal tambal bang ngaranna Sutimin ngaku jadi nabi Sutimin. Bahkan aya deui di ditu Nabi Edi. Zaman emansipasi di Depok aya awewe ini goreng patut deui ngaku jadi nabi kawin jeung malaikat Jibril ngaranna Lia Edan lu kudu nama bener teh. Nah makana kula ditanya nabi urang saha ngaranna? Urang mana? Yakin? Nah, anu mantak ditanya urang mana? Ulah aneh. Aya urang Pandeglang jeung urang Rangkas ngomong kieu. Abdi karak nyaho aya naon? Horeng kuburan Sayyidina Ali jeung Kangjeng Nabi Muhammad cenah di Palabuhan Ratu. Makana kula ditanya, Muhammad mana ieu? Muhammad Palabuhan Ratu apa Muhammad urang Mekah? Aya zaman gitu, hidup kene zaman lagi ayeuna. Dikerekam ku aing. Kumaha? Teu dikerekam ku aing kumaha? Dipagang ka dieu sia. Rek obat moal sia, lamun teu tobat balik moal aya huluan sia. Nabi Muhammad di Palabuhan Ratu eta mah Muhammad Delayan. Ai Muhammad Nabi urang mah Kanjeng Nabi anu geus 15 abad yang lalu mana Siti Aminah ngebapana Abdullah dilahirkeun di Mekah diusir pindah ka Madinah nyebarkeun agama Islam ai di ditu ngalaan pedah rek tobat moal sia lamun teu tobat dipodaran sia ku ai heuh kakarak ceuri hampura cenah abdi salah heuh nu penting sia tobat model kamari kan di Pandeglang aya di ujung kulon Hak Nur enak aliran Hakdat bener teh menang ilhamnya di mana? Palabuhan Ratu keneh bae. Nah jadi hati-hati. Makanya dilahirkan di mana? Di Mekah. Naon anu mantak ditanya ku abdi. Daerah mana? Daerah Mekah. Dilahirkan di Mekah. Karena saat ini, mohon maaf, ada Ustadz Kiai juga, Gus juga di wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur sedang menyimpangkan sejarah, saudaraku. Ada, silakan bisa percaya tanya karena Mbah Google. Mbah Google. Ada kiai, ada ustaz
Sekarang kita baru tahu ternyata Nabi Nuh itu orang Jawa, Nabi Sulaiman itu orang Jawa, Siti Bilqis orang Jawa, dan buktinya ada. Begagah. Mana buktinya? Begini, kapal Nabi Nuh sekarang sudah ditemukan di negara Turki. Begitu ketemu kapal Nabi Nuh oleh ahli purbakala, diambil sampel kayunya, dibawa ke laboratorium. Setelah diteliti ternyata eta kapal Nabi Nuh eta tina kayu jati. Kayu jati khusus anu aya di Pulau Jawa. Berarti eta Nabi Nuh di Pulau Jawa angkleungan ka Turki kan itu. Tah eta Nabi Nuh urang Jawa. Bahkan Nabi Daud dan Nabi Sulaiman, Siti Bilqis orang Jawa. Mana buktinya? Di Jawa ada namanya, di satu daerah namanya Wonosobo. Nah, Wonosobo eta teh tina negara Sabah. Dari negara Sabah teh aya di Jawa. Aya istana Siti Bilqis, Borobudur. Tak eta Borobudur teh istanana Siti Bilqis. Makana di daerah dinya aya ngaranna Sleman, tak eta teh istanana Nabi Sulaiman. Kiai nu baca kabar gitu. Ini penyimpangan sejarah. Baheula kurang ngaji. Dina Kifatul Awam wajib annahu wulida bi Makkah. Wajib ditekadkan Nabi Muhammad dilahirkan di negara Mekah. Cekula nanaonan ieu ki musonif kudu nulis nu kieu. Jak kabeh ge umat Islam nyahoeun Nabi Muhammad dilahirkan di Mekah. Horenganan can paeh geus kaalaman ku kula. Aya jalma nu ngayakinkeun Nabi Muhammad urang palabuhan ratu. Jadi kula nanya, Nabi Muhammad urang mana? Pindah ke mana? Wafat di mana? Ya Allah, orang dia khususna anu hadir tong di mautan lamun can ziarah ka Makkah jeung Madinah. Paparinan rizki anu seueur amin, anu barokah amin, mudah dalam segala urusan amin ya rabbal alamin. Jadi kita tidak akan bisa ikut Nabi terkecuali kita cinta kepada Nabi. Kita tidak akan bisa cinta kepada Nabi terkecuali kita tidak mengetahui siapa itu Nabi. Kita tidak akan tahu siapa itu Nabi kalau kita tidak mau ngaji. Jadi jumlah jar majrurnya, kemanapun bahasan para mubaligh, kemanapun bahasan para penceramah, kalau ingin diterapkan dalam kehidupan sehari-hari, pintu gerbangnya adalah ngaji, ngaji dan ngaji. Makanya wahai para pemuda, kalian generasi penerus, ayo rajin ngaji. Waktu ngaji cina resep ulin piraku gedap poe tersebut eta ulin sapeting doang pakai ngaji. Iya mah aya jelema diajak ngaji ku kiai, kakak ayeuna tos wangtu pangaosan, yuk urang ngaos ka masjid gerak ti heula bae bapa mangadoakeun bae. Aya teh kitu. Aya teh kitu. Anti eta jelema kana pangajian, bahkan ka masjid bae ge anti. Anti eta jelema ka masjid lamun ngadenge adan teh juga setan kakalepekan. Mungkin beda dengan adan teh. Aya ka masjid geus digotong. Aya teh kitu. Untung tengah jelot tina pasaran eta jelema. Masya Allah. Jadi ngaji dan ngaji. Dengan ngajilah kita akan dididik oleh ustaz, dididik oleh kiai tentang aturan agama, dikenalkan kepada Allah, dikenalkan kepada Nabi. Allah itu ada 20, ada 50. Allah apa namanya, untuk akidatul awam itu ada 50 akidah. Sifat nu wajib di Allah 20, nu mustahil di Allah 20, jaid di Allah hiji, mustahil wajib di Rasul 4, jaid di Rasul 4 jumlahna 5, jaid di Rasul hiji jumlahna 50. Dipagahkeun ku para kiai. Rek kumaha kenal ka Allah na lamun urang teu ngaji. Rek kumaha kenal ka Kangjeng Nabi na lamun urang teu daek ngaji. Moal kenal moal cinta, moal cinta, moal kenal moal cinta, moal bisa nuturkan. Sedangkan urang kudu nuturkan berarti kudu sedangkan orang kudu cinta berarti kudu kenal. Sedangkan orang kenal kudu kenal berarti kudu ngaji. Makana kula minta
ka urang dia, hatur nuhun kula dihargaan, hatur nuhun kula dihormati, hayang naeun kula ditawaran, ngan kula nitip kiai jeung ustad anu saminggu-minggu setiap hari ngajar di dieu eta kudu leuwih dihargaan, eta kudu leuwih dihormati. Hatur nuhun lamun teh mah kula ayeuna dihargaana 10% ku urang dieu. Wayahna kiai ustad anu di dieu nu magahan ibu-ibu jeung bapak-bapak 1000% kudu dihargaan. Ieu mah aya kiai guru rek ngaji hayang ngopi bae ge nyieun sorangan. Heuh teh. Naon hesena sih pangyieunkeun kiai ustad hayang teh, hayang kopi, hayang susu. Itu tawaran panggilkan ke urang, hargaan cirina manfaat ilmu eta ketika menghargai seorang guru ulah anu ti jauh satahun sakali ge henteu datang di mulia ai anu sapopoe ditongingan aya teh gitu. Ulah jika kaum Quraisy Kangjeng Nabi ngajak iman, ngajak Islam di Mekah, kakalah ditimpukan, dihewaan, diusir. Padahal kudu jauh, mah eta Kangjeng Nabi dihargaan, bener teh? Ah ieu teh ulah gitu. Hargaan kiai di dieu. Nah soal kiai eta dimuliakeun ku Allah. Makana lamun hayang mulia, muliakeun anu dimuliakeun ku Allah. Sesama orang beriman itu dimuliakan oleh Allah. Makanya sesama orang beriman kudu saling menghormati. Ulah gara-gara pemilihan desa baik para rasea. Ia mengaku sesama Islam saudara gara-gara kompetisi baik para rasea. Kuat ngagurat anu sagala. Haram aing mah kudu akur deui jeung keluarga si eta. Dikutuk 7 turunan lamun keluarga aing aku jeung saya aya teh gitu. Piraku di dieu aya. Lah aya. Anggap lomba Agustus, balap karung, kumaha? Nu eleh nu meunang gak seserian, bener teh? Hah? Tah pemilihan kepala desa ge kitu, nu eleh nu meunang gak seserian ngopi deui bareng. Ulah kuat siring tunjuk pokona mah aing mah can ngalaan ceulina mah moal puas aing mah hirup. Ulah kitu. Sesama orang beriman itu saudara. Kunaon seserian ayat itu dia. Masya Allah. Yuk orang bacakan salawat. Mudah-mudahan ku barokah salawat ieu dosa jeung kasalahan orang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Dosa kasalahan ibu bapak orang anu tos aya ataupun tos teu aya dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Kabutuh orang sing dicumponan ku Gusti Allah taala. Sagala urusan orang sing dibabarikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu lemur orang sing dijadikan lemur anu barokah, lemur anu thayyibah, masyarakatna ahli surga sadayana. Amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin billah ilahi salimil ummah afati wan nikmah ilahi salimil ummah minal afat
نقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله صلاة الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. Jadi Rekna Rosim Abdi di ujung acara ia siap berpihak kepada Allah, siap berpihak kepada Rasulullah, siap berpihak kepada Islam dan umatnya, siap berjuang di jalan Allah, siap berjuang di jalan Rasulullah, siap membela agama dan umat Islam. Betul, takbir, sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala sahbihi. Terakhir abdi nyuhunkeun ikhlasna bacakeun surat Al-Fatihah. Ku berkana ia Al-Fatihah Habib Rizik bin Husain Syihab yang saat ini tertolimi beserta ulama dan para pasukannya, semoga Allah menangkan perjuangannya, Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan lahir dan batinnya, Allah hancurkan musuhnya, Allah mudahkan urusannya. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa li walidayya amin. Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kurang dan lebihnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.